Kumaha tuh? Subscribe, bro. Lain yo jalma teh meni mung pisan diganti, aing mun geus cangkul nu nungguan yang main. Oh, sarua meni oh juga bagus pobokrat kesang maraen teh. Iraha bagean yo. Oh, aing geus sajam satengah. Kalem. Eh, tindeng dan beunang. Apa kan itu tah, Nyeng? Nyeng, bakal itu, Nyeng. Wah, baba aing hayang ngajaran ka dinya tuh. Tah ganti tah ku bau eta tah lah aing pusing kudu gede. Teuing. Balik lah. Geus balik bae lah, aing mah balik lah. Gila main teh. Motor teh geus lila sigana mah teh dihaneutan. Neutan ah. Anjir, eta naon nu ngebul euy. Buah-buah roda urang kahuruan gitu euy. Anjir, bahaya ieu mah euy. Oh, pangan simok kunaon, Om? Lain asugan urang roda nu urang kahuruan pada ngebul kieu. Eh, panan ieu motor dua tak kieu ngebul. Aduh, hampura tuh, sorry sorry. Aing aing sugan teh naon pada ngebul we. Bau pareum deui ah aing kumaha ye euy aduh. Ieu kok moyang-moyang kieu keur naon? Di lipstik sigana mah euy. Keur naon ya kieu di lipstiknya? Sampeurkeun aku aing. Deketan si Om. Om. Keur naon eta wayah-wayah kieu pake lipstik? Engke peuting eta mah atuh. Oh, eta si goblok. Aing dianggap keur lipstikan. Geus puguh aing keur ngerok kumis. Emangnya aing om apaan? Ah, gua hajar juga lu. Punten. Weh, mangga. Galuh naon? Kunaon? Cenah di dieu sok ngicalan ieu kapur ajaib. Kapur ajaib. Aya, aya ieu kapur ieu. Ajaib. Ieu mah ieu nya palsunya. Palsu kumaha kan eta mah? Kapur kanggo sireum. Dah, abi mah milarian lagi kapur ajaib gini sugan teh tiasa nyerat nyalira atau ngagamar nyalira sanes kapur kanggo sireum. Pangna jadi nyerat nyalira kumaha ieu teh? Pan di mana-mana ge nami-nami nu ajaib mah pan meureunnan kedah magic gitu, kedah biasa eta sorangan gitu. Ayeuna mah atuh nyebatna tos we kapur sireum ulah kapur ajaib. Abi mah milarian kapur ajaib. Aya teu? Ah, aing mah serius ieu kieu teh ieu. Aya nu kieu teh ieu, tukang dagang kieu mah geus serius aing mah ye. Jadi sabenarna ek meuli naon ieu, kapur ajaib apa kapur simeut? Goblok. Kapur ajaib jang sanes kapur simeut. Eh, meserna ge eta nu dipilarieun ge. Bruh. Om. Cita yang pempek euy. Sabaraha? Ya, nyebutkeun ya. Barahaeun. 2000-an lah. Oh, goblok nih kalau ragok pisan 2000-an mah menta we tuh. Nyebutkeun panan ieu. Sabaraha pempek? Tura, teguan. Duitna kade poho. Tinggalin euy gitu. Tinggal tinggal. Iya. Gawat di tagih lah, pisan tertawar. Baru pisan 2000-an gini. Ya. Raja apa namanya? Asup om eh. Sum kumaha belekok. Asup ieu mah. Apanan aya samarang pempek mah kitu, oh kanyaho pisan. Ah, mau kadaluarsa tuh yo, ada yo. Goblok sia kadaluarsa kumaha? Maknya kadaluarsa sia kitu tabeatna eta mah belewe gosoro entara jajan eta mah kanyaho. Kok ieu nya? Nya heueuh. Kumaha atuh nya? Bebel.